sejarah. Justru saya juga selaku pemerintahan desa khusus itu tidak tahu keberadaan atau sejarah pada waktu dulu. Saya juga cuma hafalnya dimekarkan antara Maja Utara, Maja Selatan aja, tidak tahu bahwa itu ada kabupaten. Nah, maka daripada itu saya selaku pemerintahan Desa Maja Utara merasa berterima kasih kepada tim yang bisa membuka lagi sejarah keberadaan Maja pada waktu dulu. Apalagi Maja disebut pada waktu dulu itu adalah Kabupaten Maja. Saya juga terus terang udah lama di desa, baru tahu sekarang ini keberadaan desa. Nami Maja ente tiasa urang dipisahkeun tina sajarah Majalengka. Saha kumaha? Ai Majalengka teh asalna ti Kabupaten Majalengka. Terus tahun sabaraha diadegeuna Kabupaten Maja? Dinu catatan Belanda dikisahkeun pada tanggal 5 Januari 1818 eta Kabupaten Maja ngadeg. Sabab di dinya teh sareng bersamaan dengan terbentuknya Keresiden Cirebon. Nah, sebelumnya itu bagaimana? Gitu. Pasti kan ada jejak sejarah, misalnya berbentuk kerajaan atau nepi naonnya. Nah, ternyata dinu catatan Bujangga Manik, ai Bujangga Manik teh upami ayeuna mah sapertos ieu lah, sapertos backpacker zaman ayeuna lah. Jadi jalmi sok nguriling kemana-kemana terus nyatet, oh di dieu teh aya kerajaan naon, oh di dieu teh aya wilayah naon, tah anjeunna teh nulis itu teh di daerah Jawa dugi ka Bali. Tak anjeunna nulis itu sekitar tahun 1500-an. Anjeunna teh putra ti Raja Pajajaran anu katalahna Bujangga Manik atanapi katalahna di teh namina Raden Ameng Layaran. Nah, anjeunna teh kantos ka dieu ka daerah Maja tahun 1500 sekian teh nya setacan lebat Islam tapi eta mah nya. Nah, di wilayah dieu teh nu kacatet ku anjeunna teh aya nami Karajaan Talaga, Maja, Teras Pasir Batang, Pada Beunghar, Hulu Munding. Tah Hulu Munding abdi mah kacurigaan ieu teh nyaeta sekitar daerah Raja Galuh. Tah Maja oge tos kacatat harita teh di dieu. Tah teras peninggalan teh naon anu aya di Maja di ayana dieu? Ternyata Maja teh harita tos janten karajaan anu dipimpin ku putra Prabu Siliwangi ti istri nu ka-12. Namina teh Munding Surya Ageng atanapi Munding Sari Ageng. Makamna di mana? Di ditu tuh. Katingali ti dieu aya Gunung Wangi. Tah di dinya makamna teh. Terus namina teh saha anu janten latar belakang Maja teh? Tah nami sanesna teh nyaeta Prabu Maja Wiramantri. Nah, aya kemungkinan nami Maja teh nah Maja teh diambil emang tos aya kerajaan Maja, terus nama rajana diambil ti nami kerajaan disebut Maja Wiramantri teh ya atanapi kumaha. Tapi pamini nilik dina catatan Bujangga Manik eta nami Maja teh nya nami kerajaan Maja gitu. Nami rajana Maja Wiramantri atanapi Munding Surya Ageng. Nah, teras anjeunna gaduh putra namina teh Raden Rangga Mantri. Nah, Raden Rangga Mantri nikah sareng putri ti Kerajaan Talaga namina Ratu Sunyalarang atanapi Ratu Parung. Terus nikah dikisahkeun aya abdi ge da kantos kenging keterangan teh ti Profesor Aam. Anjeunna kalasan urang dieu itu. Anjeunna dosen ti UNY Jogja tah da abdi kantos ngobrol di bumina sareng ieu da caket bumina ieu teh wana sare teh gitunya terus ngobrol gitu. Nya perkawis keterangan Maja Wiramantri ti anjeunna gitu, perkawis kerajaan ti anjeunna teras upami nilik tina catatan Bujangga Manik berarti cocok teh kerajaan eta teh nya. Tah teras Rangga Mantri teh nikah sareng Ratu Parung. Nya gaduh putra
5 pamit lepat dinu catatan teh nya. Dinu zaman nuju tos nikah eta teh nya eta proses islamisasi lebat di Sunan Gunung Jati nya anjeunna lebat Islam nya diislamkeun ke Sunan Gunung Jati teras namina di pasian gelar Prabu Pucuk Umum Talaga gitu. Nah, dinu pernikahan eta gaduh putra 5 betul salopat mah nu kahiji dalam Lumaju Agung anu makamna di Palitu Maju Selatan nya. Teras dalam Panungtun nu makamna di Giraleungan Majalengka. Teras dalam Panekan eta mah kaditu daerah Pamitelapap daerah Siriwati kaditu kakuasaana teh. Teras Prabu Haur Kuning Ciamis sareng putra mahkota nu namina Sunan Wanaprin nu janten raja penerus gitu tah. Tapi dalam Lumaju Agung teh nya aya carita sapertos dalam cucuk dalam naon anu ngageugeuh di nu kuasa di dieu sareng aya pasantren Dahu Pugur lah kitu nya. Karengan eta mah zaman Mataram lah gitu. Nah, satos zaman Mataram gitu ngadeg lah pemerintahan kolonial Belanda. Tah pemerintahan kolonial Belanda ngabentuk hiji Karesiden Cirebon meliputi 5 kabupaten nyaeta Kabupaten Cirebon, Kabupaten Bangawan Wetan nu ayeuna janten Indramayu, teras Kabupaten Kuningan, Kabupaten Maja sareng Galuh. Nah, Maja serentak harita dibangun satu kabupaten. Nah, waktu itu Belanda teh nunjuk Arya Sacanata penguasa Talaga piurang jadi bupati. Soalnya tos adipati anjeun ngalih bae ka Maja, janten Bupati Maja. Taku saoba ai Arya Sacanata mah boga emutan teh kieu. Dah naha cenah aing diutur-atur ku Belanda ngarannya gitu. Jadi anjeun teh menolak. Nah, menolak. Pas Belanda teh pasti ieu naon namina teh naon marah gitu nya. Bendu gitu. Jadi si Arya Sacanata dicopot gelar bangsawan sareng ningrat teh dicopot. Dipengsiunkeun langsung terus dibere. Gitu nya. Terus kusabab ieu menolak, janten Belanda teh nunjuk urang Cirebon, abdi dalam Cirebon nu namina Tubagus Sambeng. Tubagus Sambeng tos anjeun jadi bupati di Maja. Misalnya meureun da ieu mah meureun nurut meureun nya da kusabab mungkin ai nurut nama mungkin da harita nu ngawasa mah da Belanda jadi nurut da. Janten bupati di Maja, terus namina digentos. Sanes digentos dibere gelar istilahna teh. Kusabab jadi bupati Maja anjeunna dipasieun gelar Raden Tumenggung Dendanagara. Makamna sami di ditu. Di Gunung Wangi sagedengeun Prabu Maja Wiramantri eta. Abdi nu kadinya teh sekitar tahun sabarahanya aya 5 tahun kapengker lah. Hampir sadaya urang dinya teterangan eta makam bupati, nya teterangan eta Prabu Maja Wiramantri. Ku abdi ditaros ka kuncena Haji Juhri. Da eta mah cenah kiai urang dieu namina teh Kiai Suradiningrat. Nyamuhun dinu catatan Belanda oge Raden Tumenggung Dendanagara saatosna pupus ras dikurupkeun di dieu dipasieun gelar Kanjeng Kiai Suradiningrat. Tah nami Kiai Suradiningrat teh disematkan ku Belanda nya nurut tinu katurunan karuhuna atanapi penghormatan gitu jadi. Tah teras Ki cing teh Pak Haji aya makam saha nu hijina nya eta mah makam ti Pajajaran nya rada nyambung lah pami misalna disebatkeun ti Pajajaran da abdi gaduh catatan sareng keterangan eta teh nya putrana Prabu Jayadewata Raja Pajajaran atanapi Prabu Siliwangi gitu. Jadi Maja teh teueuh Siliwangi saresna upami urang di kotek-tak di Korehan itu sareng kolot Maja teh upami dibandingkeun sareng Kabupaten Majalengka Maja heula gitu. Saumurana sareng Karajaan Talaga. Cuman istilahna teh kusabab Rangga Mantri nikah sareng Ratu Paru teh si karajaan teh dihijikeun Pak Ulis. Dihijikeun jadi asinan aktivitas sang karajaan teh ngalih ka Talaga. Sabab Rangga Mantri ge nu tadina ngageugeuh ngakarawati di Maja teh ngalih ka Talaga janten Raja Talaga nya satuluyna nya keterangan keran kadirikan nya ayana di Talaga. Tah perkawis Maja kemudian jadi kedalaman Maja bagian ti Kerajaan Talaga nu saturuyna ka dieuna deui jadi berbentuk kedalaman. Zaman Mataram nya berbentuk kabupatian. Ada nu namina bupati terus aya ti zaman Mataram jadi sejenis zaman bupati itu sejenis kabupaten ka dieuna nya dibentuk ku Belanda jadi Kabupaten Maja. Da ai Belanda oge misalna ngadamel hiji wilayah atau hiji tempat anjeunna gaduh catatan. Ta Belanda ngadamel kabupaten caket puskesmas ayeuna painanya daerah dinya teh ngadamel kabupaten kapungur teh
Nah kemungkinan kerajaan Maja didinya asalna da ai di ditu mah gunung itu Gunung Mangit tempat dikurepkeun rajana sapertos ieu bae lah Sunan Gunung Jati ai karatona mah di dieu di kasepuhannya pan dikurepkeun mah tebih milarin tempat nu luhur gitu da ai kapungkurna mungkin ai kepercayaan hiji makam leuwih luhur leuwih hade gitu. Tah tahun 1838 Renda Nagara beres tugas di Kabupaten Majalengka tos ngalih ka Cirebon. Nah, tahun 1840 tepan tanggal 11 Februari 1840 Kabupaten Maja teh dialihkeun ka Sindang Kasih Mudun ka ditu ka Sindang Kasih. Tapi Sindang Kasih henteu langsung nu ayeuna di nu langsung ayeuna janten Kota Majalengka tapi ka Cigasong heula. Sabab kan nu ieu kan kedah dibangun heula, dibangun pendopo, dibangun naon, alun-alun naon sagelora jadi ke sementara mah di Cigasong heula. Ta penerus Raden Tembung Renda Nagara nyaeta Raden Adipati Aryo Kertadiningrat ti Jawa tah mah. Nah, terus posisi Maja kumaha satosna berbentukna Kabupaten Maja nya bagian ti wilayah Kabupaten Majalengka namina aya kawadaanan teh nya. Kawadaanan tahun 1850 tadi dinu sistem pemerintahan desa kan kapungkur tos aya kuwut eta mah kan sama mehna mah mungkin sama meh terbentukna Kabupaten Maja oge ai pemerintahan kuwut tos aya sabab aya kan ditunjuk secara turun temurun tah tahun 1850 dina catatan Belanda dibentuklah pemerintahan desa anu langsung berhubungan sareng pemerintahan kabupatennya nu disebutna teh Inlands Gemeente Ordonansi atau IGO. Jadi dibentuk pemerintah desa takuuna teh dipilih langsung secara manual ku eta ku biting teh atau pertama kali 1850 da sama meh nama secara tumurun-tumurun da kemungkinan eta balai desa oge dibangun tahun 1850 menurut amatan abdi gitu nya. Da sama meh nama babatan ku umahnya dipilih secara turun-temurun ti anak ka incu ka buyut. Mulai tahun 1850 mulailah diadakan pemilihan langsung secara manual ku biting teh gitu nya. Nah, kemungkinan oge pemerintahan desa mulai ada dibangun tahun 1850. Nah, kemudian zaman kolonialisme berlanjut hingga tahun 1945. Sama mehna tahun 1800 belasan dugi ke tahun 1830 di Maja ada terjadi peristiwa nu sangat penting Pak Ulis. Mungkin sadaya di DG mungkin terang gitu nya. Anu kahiji 1818 pembentukan berdirinya PUI pesantren ku Kiai Haji Abdul Halim di Pasir Ayu. Eta kan masih lebat ka Maja. Terus anu kadua terjadinya pemberontakan atau perlawanan oleh Ki Adnawi. Kantos ngadangu panginten nami Raja Lamot. Kantos Paulis tacan. Nah, ieu Raja Lamot selesai di catatan Belanda aya, di keterangan ieu aya, cuma ieu kejadian ieu ku Belanda teh seolah dipeti eskeun. Jadi masyarakat orang Majalengka khususnya tidak boleh tahu terjadi bahwa telah terjadi pemberontakan yang dipimpin oleh Ki Adnawi. Ini pemberontakan ini dilakukan tahun 1818 dugi ka tahun 1930. Aya dinu catatan nama sampai 1920 tapi otomatis kan aya naon anak buahna nu masih kan ieu gitu nya. Sampai tahun 1830 malahan kantor Kodim nu ayeuna di Majalengka markas Kodim eta dibangun 1823 untuk mencegah terjadinya kembali pemberontakan Ki Adnawi, maka dibangunlah markas Marsose Belanda 1823. Eta kanggo naon namina teh meredam atau menumpas pemberontakan eta. Nya di nu urang Majalengka wae padahal teu acan 100 tahun tapi eta sejarah eta teu aya nu terang. Sabab eta berhasil ku Belanda diredam supaya orang Majalengka teu terang bahwa di situ ada pemberontakan. Nah, kadieun 1845 kemudian berjalan ini pemerintahan desa Maja berjalan. Nah, kemudian ada dinamika politik tahun 1980-an yang Maja mungkin dipecahkan mungkin Pak Bunya polis. Nah, begitu terang ya kumaha prosesnya cuman saur kamari saur Pak Uwu teh tahun 1980-an. Sakitu menawi Paulis nu gaduh di juri Guru Mala kirang langkungna mohon ditakawakup ke abdi gaduh sareng reneng gaduh catatan sakedik ke dipasarankeun kanggo pemerintahan desa.
Engke da ieu mah mung saukur ieu simbolik manawi kayak kapayu nama dilengkepan lah gitu. Da itu di damel teh mung sawengi sareng itu gitu nya. Urang teh kudu gaduh oleh-oleh kanggo pemerintahan desa kayak manawi aya waktos dieu mah kayak urang lengkepan deui keteranganna gitu. Nu sakitu manawi keterangan ti juri guru manawi tiasa kanggo sasireun sabineureun manawi lah aya lengkep sareng laresna duka henteu da sabab ai juri guru malah sanes sejarawan, sanes budayawan atau ahli saukur tukang ameng sareng pecinta peristiwa sejarah di Majalengka. Manawi kitu Pak Uwi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya abdi nyakeun ieu. Sacanak. Mbak, tos tim kamera. Ya, terima kasih atas penyerahan. Negeri Endah tatar